Nasihat Persatuan Penyanyi Dangdut. Lain. Abdi lebat mereka. Wadi siap. Depan solehin ya. Pede benernya imannya. KGB pandai komunitas gay Bandung. Oh iya lain. Ini gerecek meh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini ada yang berbeda, ada yang spesial karena di IPAC tidak hanya bertiga nih ya, sudah ada bintang tamu. Anjir. Perkenalkan Vladimir Putin. Ya ketiga ada tinggal itu aja. Oh itu polar beer, polar beer. Sanes beruang grizzly. Akhirnya orang syuting di pesantren anu Kang Haji di Anurnya gitu. Alhamdulillah tadi tos disugemakeun da kumargi ieu kontekna Rusia jantan eut lagi di vodka heula. Punten Pak. Aduh sih kieu. Strong tempat penyulingan lah sebelah mana? Penyulingan dia. Aya di luhur khusus. Aya di bunker. Jadi aya nu teu apal ieu teh Pak Haji Sandi pemilik pangetannya dinya, pemilik Pengasuh benernya. pengasuh pondok pesantren. Tukang asuh abdi mah sareng sok diasuh. Pengasuh santriwati. Jadi kesibukan lainnya selain janten Dewan Penasehat Persatuan Penyanyi Dangdut. Eta langsung diturunkeun eta barwah urang sebagai pimpinan aya jojol aya. Jojol. Jadi aya kapanggihan kartu as, aduh orang jadi Dewan Penasehat Penyanyi Dangdut seluruh Indonesia. Ampun. Selain kesibukan Haji jadi penasehat penyanyi dangdut Indonesia cabang Sumedang banyak. Kumaha tadi ayeuna tujuh sibuk naon Haji? Sibuk biasa we, rebahan, paling sibuk nanti gitu di kasur. Memantau saja. Memantau nanti kasur. Harus ya memantau. Jadi karena kegiatan ieu rada serius lah maranya, kusabab nanya kesibukannya. Dari disebut henteu da nya lumayan sibuk lah. Ya paling ayeuna mah menyibukkan orang lain ya, kemarin menyibukkan diri ya. Menyibukkan batur, pokoknya batur sibuk mah. Sibuk pokoknya batur. Pas datang deh kan tadi kannya duluan datang. Iya datang langsung kabeh bener sibuk santai-santainya sibuk. Sibuk. Jadi orang resep menyibukkan orang lain gitu. Jadi memberikan kesempatan ke orang lain untuk membangun kreativitas dan tawani. Kan ari orang Sunda mah kudu leber wawanen, Pak. Mun atuh dina laguna ge pan kitu atuh. Kumaha teh laguna teh? Lagu dangdut. Berarti soalnya. Lalu kan dina manuk dadali ya kan gitu atuh. Kumaha teh? Nya identitas Sunda mah kudu leber wawanen gitu. Kudu non udah teh sebutna teh kudu wanian pada teh artinya kudu wanian. Nya kudu wanian gitu. Jadi sanajan orang cicing di pasantren ge anggar identitas kasunaan orang tong dilengitkeun. Oh, sampurasun heula. Oh, sampurasun carana apa? Nepangkeun ya. Eta bagian mistis. Tapi dah emang iya atuh pesantren jeung kebudayaan mah pasti erat dia Ya, tuh. pasti erat. Da original Indonesia, Nusantara kan. NU-nya. Nya. Dia bisa tuh ngabedakeun masjid NU jeung masjid non NU. Bisa. Kumaha ngabedakeunna? Aya bedug. Lain, aya anu non NU bedug ge. Naon? Naon? Calah-cah rokok aja jadi Oh loba nya di dinya ngadu bako. Masjid baca calah-cah rokok ati NU. Eta anu Karena NU nu menang rokok mah. Kan Soalna si katana kayak gitu ji. Numpang udun lin NU mah. nya pan rokok. Masalah kan rokok teh membunuhmu. Bukan ku. Bukan membunuh nu. Eta
kan? Iya kan? Mau kira ada ya tendensi ka mana mu MU. Tapi kan itu hanya plesetan. Plesetan. Biasa itu kan tidak No untuk offense lah. iya, no offense itu biasa hari kiai juga gitu. Oh iya. Disebut kiai lain. Apa tadi abi disebut tapi sanes Aging, sanes Laksana, sanes dari rumah makan Laksana di Bandung. Mun kiai ti Filipina masa Meni Pak Kiai. Pak Kiai. Bisa gitu. Aya we. Petinju. Petinju teh. Kiai merangkap petinju di Filipina teh Meni Pak Kiai. Syekhun al-Mukarram itu berarti. Ngeri. Soalnya kumaha kesibukatan dia. Ya kesibukan mah paling dia ngurus sekolah di pesantren yang ngurus barudak. Di dia teh di sekolah teh dari tingkatan apa aja di sampai mana gitu. Dari TSD. aya di yayasan merenya Biasanya. di TK. Oh, TK. TK, TPA, TKA, Tequila. Thank you. Ya mah. Oh, iya. Oh. Haram ya. Geus hatam babna eta Oh, mah. pemabuk ya. Asik Ya tidak naon, yang penting jangan mabuk agama, Pak. garis bawahi tah. Karena semua kehidupan itu harus diseimbangan. Matakna Gusti Allah nyiptakeun berjodoh semuanya. Oh iya. Ada hitam, ada putih, ada kasep, ada goreng kan gitu kan, ada laki-laki, ada wanita kan. Apalagi yang berpasang-pasangan? Tapi Siang ada malam. Ada siang, ada malam kan, ada hansip, ada drum, Mbak. tapi laki-laki Besok atau dina hajatan pan hansip aja yang drum tuh Pak pagigir-gigir teh. tapi laki-laki wanita Bener teh, aya hate, aya otak, aya dunia, aya akhirat, bener teh. Jadi keseimbangan antara dunia. Sugan aya akhirat gitu. Nya sugan, Pak. Apa bade nyobaan ayeuna? Gitu. Aduh, enggak usah teh. OTT segala teh berpasang-pasangan ya. Berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan. Gitu. Ayo, Dok. Nah, kumaha fenomena aya jadi nggak anu sampai nggak ada jodoh sampai ke akhir tuh kumaha eta? Nasib eta. Kudu dibenerkeun eta. Jadi pan kieu senajinya sebenarnya mah ji jodoh teh teu jauh jeung pulpen ji. Nah, bisa gitu tah. Kan kitunya sok ayeuna nya ya pulpen. Ya sebenarnya pulpen misalkan di kelasnya katara leuwih tara. Paling cokot baturan. Jodoh kan juga gitu kan ya. Jodoh di tangan Tuhan, tapi kadang sok dititipkeun ke baturan. Kalau baturan itu ada tukang nikung dia merenya. Rosi biasa tak apa tikungan. Mun di main bola mah digacongkeun Iya, so. Pengalamannya. Tapi abdi pengalaman ieu pernah katikung ya. Pernah. Nikung. Oh, langsung batuk ge. Jero teh lah Orang bisa di band gitu. Itu tayang. Jadi aya TK, TPA, TKA, majelis taklim, majelis shalawat, Ceki apa setingkat ta'limul Quran lil aulad itu biasana anu belajar khusus Al-Qur'an keur barudak. Jadi Sabere disebut TPA. tahfidz teu, cuman juga TPA lah. TPA saluhur. Cuman saluhureun TPA saeutik gitu. Biasana lamun TPA mah rata-rata dina Iqra kene. Kalau geus maju kana Al-Qur'an mah TPA lompatna teh. Terus aya Saya non di MTS. pesantren, TPA, terus jemaah, nanti KBIH, haji, umroh, terus travel domestik nah aya paling spesial mah ya mungkin tertarik bapak-bapak yang ganteng ini. Majelis Jaitun. Oh, tahun lima. Majelis Janda Tulen. Hari ini Majelis Zikir itu teh. Tapi khusus janda-janda unggul dia mah. Ngarah naon teh? Ya, janda-janda perlu asupan energi positif dari pengajian. mengasihi janda-janda kan termasuk iya. Ya, cuman itu ibu yang pegang bukan lain orang ada gitu. Cuman Ade. lamun Aisyah pada pesen tak biasa dikondisikan. Janda-janda yang berhaknya. Berhak tinggi. Berat tinggi pakai high heel. Nanti kelom. Kelem. Janda-janda yang berhak. Gitu. Itu paling spesial mah biasanya gitu. Jadi ada beberapa orang yang memang lagi mencari sebuah pencerahan. Oh, di dia berarti aya kajian kita boge gitu aya aja. Kajian kitab aya biasanya sok sareng pun lanceuk eta mah kajian kitab-kitab. Kajian kita kitab Kama Sutra aya cenah SD eta. Pan tadi kasih jelaskan. Aya, Abi. mun Jadi ari babi mah bab buku dulu jen. Eta khusus ka bahas Eta bab kikuan, eta mah nya bahas Batul Ijar eta teh. Karya saha eta teh? Batul Uyun. Karya saha wae eta teh karya saha? kitab gituan eta gitu. Dan? Kitab gituan eta. Ya, pan ari cek Gus Dur teh mah jadi agama Islam itu menjelaskan tentang sex education itu sangat genre dan jelas. Benar.
Gitu. Posisi aya, posisi aya nu batu lijar mah jelas. Kayak disebut dogis teh teh. Berarti Nu mata ngaleugitkeun nyeri cangkeng eta teh. sebetulnya dogi ge berdalil gitu kan ya. Iya, cuman kan itu masalah bahasana bahasa anu ekstrim kan. Terus nu gaya. Iya, Ji. Pan ya gaya mah bisa gitu. Cuman kan aya dua yang anu bisa dipilih. Teu bisa. Aya anu memang ieu mah absolut ulah gitu jadi. Ulah eta mah geus harap geus moal aya bahsul mah saya moal aya pembahasan eta moal aya peningkatan di nu segi. Ditafsir ulang ya mah bisa eta mah. Tapi iya. Karena ilmu fikih mah bisa berubah kan sesuai dengan tempat kondisi zaman waktu itu. Gitu. Tapi ari gaya nu ieu nu sesuai jeung ieu baju taktikal. Selendang brand eta naon gaya. Selendang bedil. Oh aya. Tong borani selendang brand. Esot lele we ge aya enak. Kumaha eta lelewe? Dipraktikkan. Jika nama esot lelewe teh ieu nya mun bahasa Indonesia. Kan aya gerem nilem gitu. Aya gercek marmot, aya gededan. Aya esot lele sadik di. Eta mah gigir. Set. Oh, Gaya gigir teh. Urang mah sugan teh esot lelewe nu si ieuna sarwana jeung Portugal teh Portugal lain. Itu beda eta mah esot lelewe. Lamun lele keur geus apa gitu tah. Lele gituan lele chef cai gini gituan. Sugan teh ngesot terus ngalelewe indit gitu henteu. Tapi babi mah tong ka pulkar teh saya ngelaju baru dah kumpul. Padahal nu ngamimitianan. Kenapa urang aduh bahaya. Paku, dah mah Paku. Aduh. Manawi teh sanes Paku. Aduh. Siapa perangan ieu Paku? Aduh siap. Eta mah tuh balad atuh catat pisan sareng age mah. Nyalonkeun ku. Wajib nyanyukeun doana didoakeun ti Mekah didoakeun. Sakadana mah kenging itu sakadana mah. Nya kedana mah kenging da abdi ge bisikan gaib di waidu teh gitu. Teu gitu kedana mah janten cenah gitu. Tapi nya tadi teh geuningan pan nu ngaranna jodoh mah kan lamun lain di tangan Tuhan tapi tangan babaturan. Tah eta sok aya di sok aya momen. Jadi seorang itu dicokot ku babaturanana gitu tah. Gitu matak pentingna urang entong percaya tingkah babaturan teh gitu. Oh bener. Musrik kepada babaturan mah. Nah eta maksudna. Kok bukan paling penerus juga kieu banyak. Asli dia tadi pernah di kieu aja. Hah? Asli pernah di kieu. Saha teh? Ya aja. Kurang ku haji. Lain maksudnya urang mah adenge dongengna. Oh, iya kieu ke batur. Iya di kieu ku batur cenah. Oh, bener atuh bae lah kitu mah. Beneran eta ge. Tapi teuing sohe henteu mah da aya teh saksina mah. Soke. Soalnya kan umpami dongengkeun ALG sareng aya mah abdi mah kealaman. Gitu, Luar abdi tadi. kelas 3 SMA, anjeunna kelas 3 SMA. Jadi abdi teh wah geus we. Junior kaos pek atuh kamu. Wah di ospek BBA-kan abdi mah tuh. Ayeuna so teh datang ka dieu rek di ospek urang. Ada tak pada keras ya. Pada keras. Aduh jauh jeung age tuh. Mah baladna nya. Age baheula. Lamun parkir di hareupeun SMA hiji teh si mobil teh ban teh ditaekeun ngan trotoar Pak. Oh, ini garung ya pokoknya. Wah garung make Panther anu double kabin mah. Anjir. Geus mobil pangrera itemna di Sumedang teh. Rera item aslina mah matak urang pas mau mobil ka SMA jadi taekeun sarua kitu pas aya nanya senior teh kelas 2 baheula teh. Eta mobil sana taekeun. Oh da senior urang mobil sarua ditaekeun gitu. Jadi urang teh diturut pan gitu. Pan ari guru mah ditiru. Jadi secara tidak langsung pengalaman orang di SMA hiji teh nya aya urang menang ilmu ti ALG, menang ilmu ti AY, menang ilmu ti AG. Tapi dalam arti mereka tidak tahu, Insan. Sampai ke sininya orang menang ilmu ti ISB, menang ilmu ti Insan. Semua pengalaman hidup itu kurang dijadikan guru. Sanajan saeutik ilmu dibikeun, tapi kurang diingat, oh iya teh dengan cara seperti itu orang teh oh jika kieu jeung aya we, aya baladna Aicong. Urang pernah dibully ku Aicong. Bener aslinya serius. Urang dibully ku Aicong. Oh, ternyata tidak semua orang bisa diajak bercanda. Tapi nu pangbageurna aya. Aya aya, aya EB, aya Icong, tiluan dah. Icong nu panggarungna teh ka urang teh. Bener teh aya nya. Tapi didinya urang bisa memahami oh ternyata heureuy urang teh tidak bisa semuanya diterima oleh orang lain. Tapi berarti kan itu sebuah ilmu, sebuah pembelajaran kan. Berarti urang teh harus berbahasa dengan bahasa mereka nya kitu nya. Urang teh berarti kudu Kelapa gedang. nah gitu teh amun Ajil gedang. Ajil gedang. Gerem dilem gitu teh. Gerecek marmot gitu. Balik di kadinya. Aya esot lele tadi. Esot lele. Aya gerecek me oge aya. Me mah teh. Ini aya gerecek me apa?
barang bagus ya, barang halus sih barangnya sih katanya cocok ya. Aduh sahera aja. Grade A, Pak. Asli grade A eta mah. Asli kami mah. Teu euy. Sohe ya. Di sohe eta. Mun teu aya ga urang menang ilmu naon? Bola basket, Pak. Babat. Iya nu ngarekrut orang jadi tim basket. Oh, aduh. Iya mah. Gitu. Jadi itu benar-benar senior orang jeung guru orang teh bener ya sanajan saeutik anu di bikin, tapi itu jadi pengalaman hidup. Jangan pada ayah pada bahasa teh dengan di guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Per guru mah kieu-kieu kana we ieu na ngabretnya. Kan biasanya pan kolot ge sok hayang budakna teh leuwih ti kolot na Pak murid gitu. Tapi kan kaberkahanana keur kabayahanana. Bari urang teh di pengadilan geus ditanya teh. Punten Aisan berat sabelah gitu kan. Pan ku abdi gitu. Aisan bager. Malaikat balad begini cek orang itu ayal gak begini juga isbi sama begini om sama Malaikat kan hasilnya gue paling ngikutin mah tuh. Iya mah balad pisan malaikat Israel itu. Ieu sering kangen. apa malaikat Ridwan abdi lebat mereka wadi siap Di depan solehin ya. deterjen. Nawakap papangi jeung malaikat munkar nakir di alam kuburnya lamun urang mung ditanya ya pesen ti ayeuna teh urang teh ka keluarga urang teh Kumaha pesenna? boeh teh ulah anu anyar lamun eueuh nu urut nu anyar tapi bolokotan we. Jadi pas kaliwat mun kada gede oh iya mah geus geus itu. Teu kudu jamin gitu. Di masakan orang ieu nya komo di Geus ini. Geus itu kedua kalian gitu. Nah, jadi di kolom aya kepercayaan kieu senaji ieu si boe senanya lamun bisa mah lamun amun ieu bade angkat jarah ka tanah suci senanya dicanak cenah si boe teh. Terus deh lamun aya Sepuan kana koper gitu kan itu. Terus diceuseuh ku cai ieu, ku cai naon? Cai jam-jam. Jadi engke cenah lamun pas ditanya ku kanan kiri teh anjing serab berkena gitu. Eta bener tuh. Sabenerna teh kieu. Sabenerna jadi anu dijadikeun boeh na teh kain ihromna mangsa. Pada urang mah awam agamanya deh nya. Awam barang mah. Garis Awam bodas putus-putus. di luhur eta awam. Iya sebagai Jadi kieu sabenerna mah jadi anu bener mah nya walau alam tapi kadang kala anu aliranna di Mekah mah kan lobana wahabinya bener kalau kuat. teu percaya kan ngarinya mah Ya. jadi anu bener mah kain ihram anu dipake hajian eta teh engke pas urang di Kantun tarik kan. ruhna teh jadi nu dipake mungkus Dibuat teh kain pindah eta. ihram. Jadi teu kedah mekel. Jadi baheula mah kan baheula mah di mekel eta ji. Ka'bah Baitullah teh pan si sumur jam-jam teh dihandapna Pak. Di kolong. Nya. Jadi geus bareres tawaf, geus bareres hajian teh ngarumah boeh, ngarumah kain ihram teh di kolong di dinya, dina pancuran cai jam-jam langsung pan ini mah geus ditutup eueuh. Gitu. Tapi lamun nu ka tanah sucina berulang-ulang berkali-kali berarti pilihanna kayak bisa milih sebenarnya aya fitting room gitu nya kata di dituna. Bisa. Make kayak ihram nu mana gitu nya. Kan urang karek sakali berarti urang mah geus bener eta meureun nya. Nah, eta. Berarti amun hajiana haji plus leuwih-leuwih berarti nya fitting roomna Fitting roomna. plus. Aya bonus gitu. Tadi kan tadi mah nya ieu mah di lingkungan pesantren lahnya. Tadi selain di lingkungan pesantren Ji, yang ngapal tuh nya soalnya kan itu tokoh pemuda Sumedang. Ayo, Ada disebutan tokoh pemuda. Sumedang kali gitu nya yo. Mungkin ieu kan bisa jadi inspirasi. Kela. Ya Pak Kuwi sih. Eta Pak Kuwi eta pasien kopi heula sing ae. Ngadamel kopi atau liulah? Hah? Ayo tong sok kitu. Mah tarang kopi di opi biasanya. Anu, isi apa? Age jadi atuh age gabung jadi. Acuk taktika tapi itu tataona Amerika. Wah. NATO eta atama. Iya NATO tah ngagambarnya NATO. Aduh, ieu mah pelanggarin ieu mah nya. Kumaji eta anu di luar yayasan anu di luar lingkungan pesantren gitu kumaha sih Kegiatan gitu teh naon. Kepemudaan Ji. Kadang di koni kota kumaha sih eta. Terus tadi aktif pada wisata oge kumaha sih. Ya segala we abdi mah gitu. Segala duka da eta teh duka kumaha abdi ge apa mitina jojo di bawaan we hayo gitu. Ieu mah passionna teh luas deh. Segala rupa jadi di semua genre. Genre aya sadayana Pak leres Pak. Semua genre ieu mah. Di bab syariah juga bab haram jadah.
Ya seandainya Bu Anur lihat tayangan ini ya tolong maafkan anaknya. Di other side-nya gitu ya. Sisi lain dari Joker ya Joker. Oh, aing mahanas diundang ka dia. Aduh. Tapi itu aya bakat terpendam oge. Bas eta mun urang nyanyi-nyanyi gini hip hop wae lagu eta. Fat Joe itu Fat Joe. Event di lagu anu obah ngerepan ge jadi ngerep. Abdi upami kedah disebatkeun apa saya Sudah lupakan saya. saya koji eta guguruna di abdi lami pa masantren. Sareng saya tuan 13 eta. Asli tuan 12 eta teh. Tambahan ya 12. Tapi si eta mun keur diganto mah ganti ngaran jadi tuan 3 gelas. Sanes di HW nya. Nya tamun HW mah jadi tuan 3 gelas. Lain tuan 13. Jadi nuhun juga bahasa anu kisah. Oh, nya sok aya bala-bala naon. Iya teh bala-bala anu sate acana kantos di review di Oh, eta teh favorit. Eta mah tos jadi member. aya Member abdi. Aya member abdi bade daftar bala-bala mah imik keur. siap memik. Turun Bala-bala. memik. Padahal ngaranna mah lima imik eta teh. Jadi ku barudak di dia mah disebutnya mah imik bukan tos mah imik we eta. Nah, tadi. Hah? Loba gimmick gitu. Nggak ada alasan sebenarnya nah abad disebut mah imik teh. Hese urang eta nyukcuk galurna teh kudu ka mana teh. Aduh susah bisa. Pokona mah ieu bala-bala teh jiga Kudu dinapak tilasan heula eta. kabungahan gitu. Jadi nalika orang teu bisa masak teh lamun keur bulan puasa sahur teh di dieu. Geus we. Odep we pokona mah geus we. Bas tadi orang terakhir kadi teh puasanya juga nya keur dah itu. Kayak iya kan. Bener, iya, Menjelang bener. sahur kan bahasa Menjelang sahur wah saya teh ngaruwaskeun urang gawe. Mah ieu saura ngilu saura unggul. sahur. Gerbek sahur. Urang ruas teh gini. Teh siang-siang di BNI teh dengan sukuna katingali. Teh ispi mah. Untuk puasa mah orang mah selalu puasa mah. Puasa mah orang tapi Setengah main kumaha gitu. time out ya. Time out 45 kali 2 teh kan. Kayaknya teruskan deui ji. Perpanjangan waktu ya namanya. Time out overtime tah di basket. Water break. Water break. Jadi ada kegiatan di luar. Water break lah. Jadi duka tapi maksudnya kieu jadi seueur teman-teman babaturan gitu nu ngajakan aja ayo ka dieu ayo gabung di dieu ya. Pada akhirnya anu dirasakeun orang pasien orang di pariwisata ternyata. Mungkin karena pertama ningalina orang boga travel meureun, tapi kan travel orang hanya bolak-balik ke Mekah Hungkul kan. Hungkulnya eueuh domestikan. Aya Domestiknya nggak ada, justru domestik yang ngehandle kan teman-teman orang lain gitu sementara. Makanya pas saya masuk ke lingkungan pariwisata, tapi ya enak oge gitu bisa jalan-jalan kan. Nu tadina orang tara initan ke tempat wisata nu aya di Indonesia jadi bisa init gitu kan bisa Cuman hafal gitu. ya sebanyak apapun organisasi anu diikuti ku Haji Sandi, tetap teu bisa disebut aktivis. Dak tebal ieu mah tuh. Kanal gitu ya. Aktivis mah kok ASP aktivis. Ieu mah da teu bisa disebut aktivis. Tebal ieu mah. atletis. Kletik. Aing gak kepikiran. Kepikiran lah dia teh. Eueuh di bab juru ya gitu. Mahal tadi. Mahal eta bener. Ieu mah Kan nu mahana kurang maka dikeluar. Oke, jangan engke itu mah. ieu mah soalnya mun dipencet ge mengeras. Soalnya Vladimir Putin. Bisa. Dia nggak bahas ya Vladimir Putin ya tadi. Aduh ampun. Sebenarnya eta bisa aya nu direk dilakukan urang pernyataan sikap ke Asli nana tadi. Sacan banget ngomong heula nih. Aisyah senda urang teh salah pernyataan sikap. urang rek diundang wartawan gawe sa Sumedang gitu. Pernyataan sikap. Urang tong eleh kulon rangga atuh, Bro. Ulah eleh sareak teh. Sunda Empire gitu kan bisa. Ini kan kebebasan berpendapat. Kebebasan berpendapat. Iya. Walaupun dianggap sama sebagian orang waduh kiri kan. Statue of Liberty. Waduh kanano. Jang nu kidalnya waduh kirim. Tadi kayak kebayang aja lah pas press conference setelahnya kieu ge nya. Pokoknya pas. Pokoknya mah pokoknya we Putin is my life. Lain ji, Haji teu karunya ka Andrei Shevchenko. Kumaha eta? Apaan orang mah pembelana Andrei Shapin, Pak. Pavlyuchenko Jadi bapak mah Shevchenko pan, ada orang mah pan ti Gorbachev kan eta Gorbachev. Nepi ka aya usah di mah Cecep Gorbachev ngaranna. Aya bae baheula mah jelema arana. Ngaran Cecep pasti papanjang Gorbachev kan. Eta si Gorbachev. Padahal teh pira Gorbachev terkenal pian naon coba?
Uni Soviet kan? Nya Mikhail Gorbachev. Mikhail Gorbachev kan? Uni Soviet baheula. Jadi sebenarnya masalah konflik Rusia jeung Ukraina teh nya di mimitiana teh nah bet urang kudu ngabela Rusia. Urang posisina ningali Ramzan Kadyrov cek urang ge. Pasukan Cessna. Makanya aya dina Al-Qur'an surat Ar-Rum kan. Kumaha teh surat Ar-Rum? Nyapan Karena memampukan teh. Ar-Rum teh eta mah beda deui Pak. Eta bangsa Romawi kan Rum teh. Ar-Rum teh gitu. Jadi aya hiji pasukan ge anu berbaju hitam ternyata kan eta. Jadi anu ditinggalin aku orang. Berarti Haji setuju kan ka agresi Rusia. Dah sebenarnya mah agresi, Pak. Kalau kita membicarakan agresi, apa yang dilakukan Israel sama Palestina? Agresi apa lain? Apa memperebutkan tanah kelahirannya? Tanah yang dijanjikan eta mah the promised land teh kan. Tanah yang dijadikan untuk siapa? Tapi kan Iya, beda, untuk konteksnya aja kan itu kaum Ibrani. Tapi kan kalau disebut genosida kan genosida besar-besaran di Israel, Pak. Oh iya, enggak terima. Anjing Palestina. Jadi ngomong ke Iya, Pak, bener serius. Gimana tuh? Geopol. Ya, yang bala-bala masalah. Banyak posisi. Ayo minum nama aja yang juga aja yang segitu borga gitu. Iya teman di Rusia mah Bakwanikov gitu. Coba tinggali Facebook abdi namina saha? Muhammad Dopik Sandi Prastopo, Pak. Apa? Rusia banget. Jadi anggota KGB sebenarnya banyak. KGB pandai komunitas gay Bandung. Oh iya lain dinas intelijennya lainnya. Apa? Komunitas gay Bandung? Gay apa? Nah, Putin lembang lagi buat kieu. Lebetik nyekel mik, Pak. Enak kitu lembang teh. KGB tuh. Hari Red Army jadi naon mun di Bandung. Naonna? Red Army. Teu aya Pak Red Army. Oh, teu aya. Teu aya eta mah KGB mah sok we tinggalin Facebook aya komunitas gay Bandung. Gay Bandung. Oh lain badan intelijen Rusia lain KGB. Tapi kan katanya ngeri itu Ji, enakannya Masalah lu diserang Ngeri Rusia, soalnya gitu. ngeri. Hanya Konstelasi. hanya militernya saja, tidak ke sipilnya. tapi kan pada Oh sipil kena. Ayo, Di lapangan mah sipil kena. Bonus we eta mah. Jika main GTA wae. Masalah. Tapi kan misalkan nggak mau dibalikin deh. Akhirnya dina sidang Dewan Keamanan PBB kan, semuanya save Ukraina atau apapun itu tentang Ukraina. Tapi nalika si Israel, Putin ngomong nalika. nalika kopi. Nalika. Jadi pas Palestina digencar habis-habisan ke Israel, aya teh nu ngabela Palestina. Ya, tapi kan maksudnya it's different cake gitu ya. Tapi Tapi emang kan sekarang disambungkan, Pak. different case gitu. Enggak, asa teh apple to apple atau mah Apple to apple, kenapa? Waktu si Zelensky membuat status dia mendukung serangan Israel ke Palestina, Facebook itu di Twitter dia. Di Friendster ya. Enggak, si Zelensky itu bikin Di multiply di MySpace. Masalahnya si Zelensky bikin status bahwasanya dia mendukung gerakan Israel. Enggak, waktu itu Israel menyerang ke Gaza kan. Gerakan Tapi Israel. aya orang Palestina anu ngajawab. Kamu tidak akan Cakep gitu kan. kamu belum pernah merasakan apa yang dilakukan oleh Israel terhadap kami di ada Palestina. ngomong lagi tuh Palestina. Cakep. Iya, bab serius ya, bab Palestina mah harga diri Indonesia, Pak. Iya mah Rusia sapaena ieu mah. Rusia urang mah pokoknya Putin. Vladimir Putin. Sebenarnya mah orang Cibalamoha itu. Ngaran aslina teh Asep. Asep ya. Anakna CUH. Anak cetitin itu teh. Kantina teh tidung. Mang Wasta teh pan amangna eta amang. Mang Wasta teh. Ngaranna mah Asep Putinia eta teh. Masalahnya aja kan ari ieu mah ya si Ukraina mah kan dia sudah jadi negara teh kan de facto de jure gitu. Nya. Teritorinya jelas, de jure pengakuan. Asalnya kan jelas. semuanya kan sebuah federasi itu. Lamun bisa Uni ge Soviet. lah. Lamun Kang Insan boga anak buah terus ngalawan. Tapi dengan konsepnya dia meminta perlindungan ke orang anu bertolak belakang. Jadinya kumaha? Kacau kan?
Nyantol. Jadi cek urang dina istilah santri mah disebutna teh suul adab nu kitu teh. Kebuka Beda Suul ada mah kieu di ieu mah pemahaman Pantes saya nya. teu sopan. Misalkan santri ka ustadna tata suul adab gitu nya. Ada. Mah setara kan? Enggak Iya. setara. Ya setara lah. Sebelum- Kan udah jadi negara merdeka. Sebelumnya enggak. Iya sebelumnya kan nggak, tapi udah merdeka. Cuman pada saat si Orang begitu tawadinya. Wajib orangnya. tapi si Zelensky istilahnya intina teu sopan, tidak menghargai Putin itu aja. Itu sobat. Kenapa mah punten gitu mengganggu. Nya pangaranna ge Vladimir Putin. Bisa lainnya. Bisa wae. Nama matagna Ustad humoris teh itu. Iya, orang jandanya gitu, orang pokoknya Rusia ningali si Zelensky gitu nya karasa tah ayeuna doa budak Palestina diijabah ku Gusti Allah. Karasa ayeuna agresi militer Rusia kau batu disebut agresi padahal nggak seperti itu, hanya mengingatkan saja Zelensky sia teh ku aing diinguna teh. Bahasa Sunda. Gitu. Nya bahasa Sunda pancek Oh. urang ge aslina teh. dari Purwakarta. Sanes mah, Purwarejo sanes, Purwadadi. Ini sok mana wae nya. Aduh, abang budak basketnya. Nah hubungan tadi. Loba di lay up. Loba di lay up. Ente loba teh ngocek ya mah. Oper ente. Ini ngocek. Godang we ku batur gitu. Dribbling atau Jadi itu dia ngocek teh. Ngocek Pak di dieu Pak. Heeh. Kemarin ke bahasa eleh 20-0 Pak, aduh, mana era teh urang. Ku teh pucuk. Akhirnya. Kayak Mang Eye we tuh ngobrol. Teh pucuk. Naon? Teh pucuk versus ale-ale gua. Kopi cup teh deh. Kopi. Itikap Pak. Itikaf. Mohon, kayak abdi mah bade domba kap. Itikaf. Jadi gitu perkawinan. Resepnya di dieu mah Jadi nya. tadi abdi teh bade pernyataan sikap Aisyah teh tos siap bohong. Kebayang aja nih kebayang. Kan kalau saya lo derang teh nelpon ngabis teh. Wah, era Pak Haji tahan heula. Baru dah kalau bukan heula kita kan. Baru dah Kang. Padahal geus dilatih lagi tuh kamar ya tuh sabaraha poe sabaraha peuting atuh. Di dia teh. Di dia teh di luhur itu di luhur. Paramiliter oke di dia ada. Oh, iya, paramiliter. Paramiliter di oge aya. Ormas saya di dia. Simulasi Organisasi mas-mas tapi. aya mas yang hiji. Mas Bisri nu tadi teh. Mas Bisri. Mau hiji Mas Bisri. Aduh. Iya nya raosnya di dia mah ambience teh nya. Kalau ceritanya Ya humoris terus ayo mah kanu imun naik di dia mah. healing pisan dah di dia Healing mah pisan. bukan mah. Oh berdak jakselnya. Angka- Angka circle urang mah ngeunaheun di dieu nya. Kasihan dia di dia bisa di dia. Dan Di dia nu terpapar pandemi juga hampir 0% di dia mah nya. Aya sih 25%-an. Aduh gede gini. pada itu Abdi pan angkatan pertama Pak di dieu teh Pak. Suganda karena imunitasnya terbangun karena suasananya juga kieu kuduna bisa jadi tameng kan itu jeung pandemi. Sebenarnya kebanyakan jadi tameng. Cuman Bakteri kan santri mungkin pas dia pulang ke luar ke rumah kan kita nggak tahu nggak mendeteksi dia kemana di tracing kemana nggak tahu kan ketemu siapa atau sama siapa kayak gitu. terus kumaha itu aja kamari rame-rame pengaturan tua masjid gitu aja aja kumaha aja ngaliat aja asa rawat terpukul ini nya. Ditinggalinnya dari segi apa dulu nih? Nah, dina Dari segi politik kayak gue jawab kan di intinya orang pernah aya di sisi politik oke karena orang aya di partai politik sementara ayeuna menteri agama nanti partai politik nu urang keur di laponan gitu kan salah satu ya banyak sebenarnya loba naon teh prasangka apapun itu terus sampai melebar ke mana-mana nya aya nanya. ya cuman kan ada nu teu paham apa sih hanya sapotong sementara ayeuna kan orang digogorowokan supun teu masalah nggak ada yang mengganggu sebenarnya yang mengganggu Pesisir makam itu nggak ganggu. Mana tahu. tapi kadang-kadang sok hirup Pak sok aya datang ka dieu Oh iya emang kira ada serem-serem teh ayo mau di. Oh, iya, bener. Reksan nyarek. ieu teh dikuriling ku leuweung teh baheula mah cek orang dieu teh tempat jin buang anak Asik. nepi ka incu-incuna dipicen Lain jin buan angin. eh Tolak angin.
Jadi cerita pas keur ngabangun ieu wae ge, ieu mah asli ieu mah katawis pisan ku. Lah itu di mana sih bisa anu bisa rencana apa? Di gerbang nu tadi, di gerbang. Maksudnya itu di mana sih itu di naon itu daerah naon itu? Ieu teh abusna naon sih? Ekar mana? Ekar mana dulu mah ieu teh babakan nonggeng baheula mah terkenal teh. Oh asal mula doggy style teh di dieu. Tong dicaritakeun. Oh diceritakeun. Urang ke bisi di band ku RT RW di dieu. So kumaha di ieu? Kumaha awalna teh? Naonna? Ya ieu teh kumaha? Biasana mah leuweung we. Soalnya orang keung ji pas begitu naik tadi kan dia keluhur. Rei, bah kada teh bah. Cenah we. Wah, di dia mah tuh pengalaman mistis orang mah lain hiji dua atuh Pak. Nepi ka pocong gelut jeung maung pernah Pak. Apa Bapak pocong? Gelut jeung maung. Oh. Sakompi Pak pocong sumpingna dia. Abdi ngalusur maung ti Gunung Tampomas. Untung kercaeun Pak dan nuju bebas nuju pesiar sama Haji. Maung. Jadi maung apa maung? Di dia mah pocong lagi motifnya rainbow nya. Polkadot Pak. Polkadot udah mesin. Polkadot. Pocong rainbow. Daya rainbow mah itu. Polkadot kali. Kenging soalnya. Soalnya rainbow mah LGBT Pak. Jadi anti dia. Jadi terus aya dihadap terus aya polisina. Oh, dia mah anti LGBT. Anti atuh. Aduh, Sugante atuh mah. Mas, kirain teh progresif deh nya. Kita si Sugante halnya progresif, liberal. Aduh. Maksudnya gini, kita anti dengan apa yang dia lakukannya. Tapi sebagai bukan dengan Allah, kemanusiaannya ya. sebagai makhluk sesama makhluk Tuhan, kita hargai itu karena dia harus disembuhkan. Kan itu. Kalau misalkan dengan alirannya banyak ya ngabuskeun tutunjuk kanu knalpot motor kan oke, Pak. Tapi ini kan oke, Pak. Dina pikir lagi kan nepi aku mah untuk masalah gaya oke, tapi saya menghargai kepada orang sesama makhluk Allahnya. Cek Gusuri kan gitu. Kita tidak pernah membedakan agama apa yang dia anut, silakan. Pada saat dia punya bantuan, lamun butuh bantuan, lamun LGBT datang ke dia, Pak Haji, abdi nyuhunkeun bimbingan kumaha ditulungan ku. Apa ngobrolkeun pocong, Pak? Eta mah ieu mah pocong LGBT teh pocong rainbow. Cuman pan atuh ari pocong Pak. Nu namina pameget. Jadi almarhum. Istri jadi almarhumah, bencong jadi aluminium pan lieu. iya nage meureun teu lurusnya zigzag gitu. Zigzag. Atuh Pak. Zigzag cerek. Sehat teh kumaha. Oh, wah, lagi teh kieu teh. Jadi nanti ngetrial. Eta mah sanes banci, bahagia cenah panci, aluminium mah cenah gitu. Man bingung masalah identitas. Almarhumah. Jadi sebenarnya kalau ieu tong boroni ngarubah kelamin, ngarubah halis dieuweuhkeun ieu pan teu meunang geus jelas. Ini loba teu meunang ih. Loba teu meunang. Berarti sih apa nu teu meunang na hungkul teh angan deh, Pak. Nu meunang na mah teu. Padahal di pan meunang opat di urang mah. Pan hiji gitu jadi. Ah, boleh lagi gitu. Tapi bini mah pan lagi gitu dua, Bang. Free will, orang mah free will Ya maksudnya gini loh, maksudnya bukan loba nu teu meunangna, tapi nu teu meunangna enggak dilihat. Sebenarnya ateis lah. Anu meunang. Nu meunangna tapi itu dilihat gitu loh. Sebenarnya cek urang ge Teu ieu heula we dia balik ka Dorce and Gabbana heula tah. nyari almarhum lah. Karena basicnya laki-laki untuk saya. Bin kan. atau binti gitu maksudnya. Ya bin lah. Oh bin. Bukan binti karena nu dirubahna kan harusnya dia mengakui itu gitu terlepas dari dia mau nanti Kalau deh, idol dia operasi kelamin sih. Operasi kelamin. tahun 80. Operasi kelamin dia. Cuman kan yang dibolehkan kan harus aya uzur syar'i. Inti nama. Tapi Dorce teh juga anak asuhna loba, ngabantu loba Tapi secara kemanusiaan mah oke. Kemanusiaan kumaha eta? Dihitung teh dietang teh eta. Tapi urusan untuk dia kan nu ngaranna amaliyah ibadah mah kumaha Gusti Allah gitu. Urang kan teu bisa. Pada akhir nama. Iya kan kumaha Gusti Allah. Oh iya. Urang teu bisa menghukumi wasa ieu pasti Abu Sasyura. Berarti pemakaman mah cuman ritual wungkul dong, seremonial. Atau aya yeuna oge, aya nilaina oge. Hukumnya ada nilainya dong. Oh, ada. Nah, masalahnya Ji, sebelum kematian Nana kan Dorce ada wasiat. Ada wasiat dan harus dilaksanakan. Secara wanita. Sementara kan my authority-nya Heeh. body orangnya kumaha urang gitu. Iya. Tak kumaha eta teh. Melihatnya dari sudut pandang mana? Sudut pandang agama atau ilmu pengetahuan? Lamun misalkan dari sudut agama kumaha tah? Nah, sudut agama ya udah jelas. Tadi Tapi Abi, makanya Abi tidak mau berkomentar lebih ya. Karena mungkin
kalau misalkan apakah dulunya itu Dorce itu memang dia tuh memang basicnya kudu perempuan sampai dirubah jika anu TNI AD nu dirubah gitu kan. Manganan. Dia si Manganan itu kan dia kebanyakannya hormonnya kemana gitu, gennya kemana. Lu tinggal, tapi kan ini nggak ada yang dibuka. Jadi dia dari TNI ada pindah ke TNI KK. Asalnya koan. Jadi Kostrat. Dia koan jadi Kostrat teh. iya asalnya koan. Jadi ade kan. Dari satuan wanita ke dari satuan laki-laki ke satuan wanita. Wanita ke laki-laki. Wanita ke laki-laki, Pak. Pemain voli kan. Apakah ceritanya seperti itu, Kak? Tapi kan Abdi tidak bisa menyimpulkan karena itu di luar konteks yang harus saya ajukan. Sebenarnya dia itu apakah punya guru sendiri yang dia bisa, makanya dia mempunyai kekuatan untuk memaksiatkan bahwasanya siapa yang dikuburkan oleh Jadi sebagai dia seorang. punya dalil sendiri Ya wallahu alam ya, wallahu alam. hujah, Tapi punya hujah. tapi yang saya tahu Ieu meureunnya gara-gara ieu itu dia orang kudu rada ngajelaskeun jigana kepada halayak. Guys. Dia teh tiba-tiba jiga aya naon ngalewat gitu aja di dieu mah nya parah. Dia teh sempat freeze kabeh kan, sempat membatu gitu kabeh. Gila, Aya Medusa. Jadi Jadi- orang ondang heula bismillah. Balawi saya kumaha itu. Assalamualaikum. Mawa Tapi kakak lepas tuh ya kali. Tadi mah dipakai kan nih. nyawa ieu. Ayat tiluan gitu, Wak. Sanes bade ngaganggu punten pisan. Kuyos, Wak. Kulan? Oh, nya tangtos, Wak, tangtos. Kopi hidung. Kopi hidung. Nya ande. Aduh nih, loba introna yang kopi baik. Jadi memang aura mistisnya teh memang tiba heula tidak pernah hilang di dia teh gitu. Selalu ada tuh. Selalu ada. Ya kan tidak pernah hilang. Karena apa? Karena memang tapi memang kan biasanya di setiap pondok pesantren itu kan lamun hiji pondok pesantren dibangun itu cobanya bukan di hal-hal yang bersifat lahiriah hungkul, masih ayati batinnya atau di luar nalar lah. Luar nalar jika proposal tidak selesai wae. Ya. Gitu kan ya. Jadi memang beberapa iya we. Dua tempat ieu we, dua titik ya di tanggal Kananga ieu, terus di anu aya paralon itu masjid tuh. Terus itu tali pocong. Anjir. Pocong anu non teh nu dibungkus ku Lepet. dilepetkeun di jero nanti tanah kuburan, terus di dia keris. Ya ari nu keris mah memang aurana aura positif karena pas dicek teh memang eta ti keris Prabu Gajah Agung. Usaha urang di dia jalanna kan jalan Prabu Gajah Agung, jadi aya keterikatan meureun secara naonnya? Penamaan ya. Ya, secara penamaan gitu dari dulu i jalan Prabu Gajah Agung nu dihandap teh. Tapi lamun ieu ngomong-ngomong pocong nya, tamun Pak Insan aya kejadian yang pocong. Batur rumahnya ningali pocong teh kabur, lompat. Pak Insan mah diduruk pocong. Parah batur mah sieun ningali pocong teh. Dipocongkeun nya. Iman diduruk geus Pak Insan mah aneh. Batur mah lompat. Batur mah lompat ningali pocong teh mah diduruk. Kieu meureunnya. Tah gitu. Dipocongkeun tapi ieu. Burang. Ieu ti tadi keur ngabahas ieu nya. Spektrum kelamin jadi Ya. kieu. Jadi tadi teh aya sempet lah gangguan teknis lah gitu kan ya. Jadi memang obrolanna rada Tapi jigana mah lain teknis, biasanya emang iya we tempat iya we kasirep gitu lah. Asal kumaha teh banyak kira-kira. Asal tadi Ya kan memang ari urang lamun ngobrolkeun mah dunia goib pasti nu goib dia haladir. Hadir. Gimana? Asal kawan itu mabok. Goblok juga itu. Jadi aing kebawakeun lieur gitu. Aduh. Tapi iya kehebatan Doski tadi Jadi dia ya. memang dulu itu ku orang diri disebut tempat jin buang anak. Memang orang tuh bisa ningali tapi bisa merasakan. Tapi kieu ya anu paling menarik ieu nya anu teh Pak Haji Sani ya kamarnya kan sempat rame-rame kontroversialnya Ustaz Basalamat anu tentang wayang soalnya haram. Tah sebetulnya mah bisa teu apal tah ieu Pak Haji teh saya enggak dalang gitu nih. Sabenerna. Tah. Sok Arik
Cik rada diikeun saeutik gara intonasi wayangna itu teh. Keras gitunya maksudnya kontroversi ulah statement atau kumaha tadi kalau ya. Emang aya pesan khusus gitu ke dunia padalangan? Ulat. Aya pangabutuh naon anjeun teh ka kaula. Biasa jinggar. Saha eta? Sada cacing gitu Mas. Coba tanggus balik. Aduh. Tapi aya si anu paling bapor itu si buncir eta budak buncir teh. Budak buncir aya eta. Bener budak buncir eta. Sigareng bener. Budak buncir teh anu ngomongna teh rata we geuningan hayang jadi dalang tapi suarana teh lempeng we gitu teu bisa ngaroba. Suara Bima gitu, suara Cepot Arjuna gitu sarua we gitu. Ditanya teh Cik atau cik? Coba atuh. Kumaha sih urang rada kurang. Naon eta sarasa Bima anjing nanya coba. Banyak lempeng itu aing dalangna. Aing mah dionang jadi dalang. Pernah sana dionang. Nadar eta nu boga hajat teh. Anu di sunatan. Tenan. Anu di sunatan. Oh iya pakai itu kopi ini. Naon maneh riweuh atuh sih. Yang kopi mah nyeun we kopi ka ditu. Sia teh, nyeun kopi nu hideung. Hah? Kumaha sia wae. Tuh, jadi lu pisan. Jadi lempeng we eta mah anu bega. Jadi aduh resep pisan eta kan wayangna matak pas kamari Ustad Halid Basalama nya jelaskeun memang jadi kieu anu disayangkeun ku urang, kultur nu ku urang dibangun di Indonesia itu berdasarkan dari kebudayaan. Kita harus sepakati itu. Karena mau tidak mau, suka tidak suka, agama Islam itu kedua abus Indonesia itu kan. Setelah Hindu kan. Ya kan? Terus karena golongan mereka itu tidak mempercayai sunan, tidak mempercayai wali gitu kan, wali-wali seperti itu ya. Oke, untuk mereka sah-sah saja mereka bilang seperti itu. Tapi mereka masuknya ke lingkungan kita yang notabene kita masih udah terbentuknya seperti terbentuknya ini. dari kebudayaan gitu. Masalah tahlilan wae kan. Enggak eueuh di zaman ada memang eueuh tahlilan. Enggak ada tahlilan. Yang ada itu kemit nu maot. Kemit nu maot baheula sancan ruh Islam diabuskeun kan ngobrol ngariung ngadu bako ngalinting bako tinu daun naon eta teh? Daun kawung kan. Terus ngobrol ngaler gitu. Keurang keur ngabaturan anu tinggalkan kuno maut nah. Nggak ada bacaan-bacaan tauhid, nggak ada bacaan-bacaan kalimat-kalimat thayyibah kan. Bahkan muncul utusan para alim ulama, para syekh, para wali, para kiai mewarnai itu guys daripada ngobrol ngaler gitu kemana wae udah saja kita isi dengan apa dengan bacaan-bacaan yang baik, kalimat-kalimat thayyibah ya muncullah tahlil, tahmid, takbir kan gitu. Soalnya tuh kolot-kolot itu teh dinya kolot-kolot komitenya sebelum aya tahlil dinya da ada teh anu faedah. Gigian kolot main Mobile Legends gitu. TikTokan anu kikituan teh gini gituan anu kikituan gitu. Kan penting mata wali aya. Mau cek orang Arab hada ma fi faedah. Hada ma fi faedah habibi. Masyaallah tabarakallah. Kan gitu. Akhirnya terus muncul guru-guru orang. Terus peran pentingnya di mana? Lamun misalkan mengakui bahwasanya Halid Basalamah bahwa wayang udah dihancurkan karena seperti ini sebenarnya. Ya nggak bisa kayak gitu bos untuk di Indonesia. Untuk di golongannya. Cuman yang kasihan itu orang yang baru belajar tapi dihadapkan dengan permasalahan seperti itu. Kenapa orang yang belum belajar itu tidak di kieu kudu nama kan lamun memang bener-bener maneh namanya haji salah. Harusnya kan mengajarkan tata cara ibadah, sholat anu bener gitulah. Lalu misalkan bacaan Al-Fatihah orang geus bener, otomatis sholat orang oke. Jeung kan sebetulnya mah wayang mah kan produk budayanya bukan produk agama. Teu kudu dihukuman oge beureun. Kan gitu jadi. Iya. Agama ge produk budaya. Nah terus juga nu sieun padahal mik di dia. Jangankan iya sih. Nu ayeuna urang cicing di mana ya di pesantren kan aya pesantren tah pesantren wae ge eta teh otentik Nusantara da di negara lain mah eueuh. Di Arabna wae ge eueuh metode pendidikan nu juga pesantren. Jadi kieu konsep nama sebenarnya nama. Kalau kita masuk ke suatu daerah kita harus menghargai kultur dan budaya daerah itu sendiri kan. Akhirnya misalkan orang, Kang Insan misalkan. Orang di dia di pesantren dia salat tarawih itu 23 rakaat. Kang Insan biasanya 11 rakaat. Datang ke dia kan
kudu taklid ke imam, meureun ngilu 2 3 rakaat. Moal mungkin ge 11 rakaat terus mundur ke belakang. Nah, teu beres cenah salat tarawih teh. Da abdi mah da biasa nu 11. Apa niatna ge makmum lillahi taala. Lamun geus makmum lillahi taala berarti kudu taklid ka imam. Imam 2 3 jadi kudu ngilu 2 3. Kalau dia mau menjelaskan seperti itu, jangan hal yang sensitif seperti itu kan akhirnya jadi korban kan. Pada akhirnya langsung dihujat kan gara-gara Gus Miftah kontra sana. Nah, di counter kan akhirnya kan karena itu tugasnya Gus Miftah itu sebagai orang ahlu sunnah wal jamaah dia nu paling orang mana kan bagian ngebabet eta kan. Hal-hal nu seperti itu. Beda deui mun anak kiai nu di Belanda mah eta mah fokus ngalatih bolanya. Iya. Gus Hiding. Ngeri. Gus Hiding. Mahali wae tanya jangan. Mahal orang teu baca sebenarnya. Soalnya orang lamun ngobrol kerja kudu serius, Pak. Kudu serius. Soalnya sanajan geus bubar oge kan anggar kudu serius, Pak. Serius Gus bubar. Candel kumaha? Manjang teh. Ini sekedap dia teh Iban, Pak. Pada Ramadan. Candi nya. Iya, porridge girlfriend teh bubur pacar. Ya kan, bahkan kieu dinya emang terpunten Lu karunya teh san yesterday afternoon, Pak. Mereka kebingungan. Anak kemarin sore itu kan. Oh nya. Benar. Tapi kieu di punten koreksi ieu nya kan aya saya mah awam teh apa. Tapi kan aya oge sebenarnya kaidah usul anu memang bahwa ada teh kebiasaan teh bisa dijadikan sumber hukum jadinya. Sebenarnya bisa. Bisa kan matakna dalam sebenarnya ilham teh ilham. Islam itu terumit kan. Nah, bukan seperti komentarnya Kang Isbi bahwasanya nih loba nu diulahkeunana kan kalau setelah dibuka lebih banyak yang boleh teh kuresi hage. Keterangan kamu yang tadi gitu lah. Kan Off the record. Kudu diseimbangkeun gitu kan, kudu diseimbangkeun maksudnya bisi orang pernyataannya hampir menyamakan dengan geuneuan di Islam teh loba nu diulahkeun gitu. banyak. Urang teh kudu apa? Kudu apa ya kumaha ulah nepi ka walaupun ulah nepi ka juga aya nu karek Islam, diajar Islam. Ambus pas mimiti salat tarawehan gitu kan. Ningali makmum heureuy. Imam keur sujud Dikitukeun. kenyangan sukuna kan. Biasa. Saya teh kumaha alap diturutan eta Disangkar terpun. terus bawa silih sigeung nih tarawehan mah budak leutik kan itu nya. Cek kumaha alap sen. Aduh saya cenah kalau masuk Islam itu harus bisa belajar karate ini sih. Harus gede tenaga saya. Tapi untung kata Maji nggak seukur kitu na hukul tinggalin aja manehana teu ulin angkatan orang-orang ya lamun taraweh apa lu dilocok Suku di jalan wah. Tanya ke barudak ieu usum teh. Apal teh. Justru barudak teh iya salah saya kira tah. Iya penjahatna tah iya. Sok heureuy kieu tara. biasana tuh. Iya si Dadan ieu tah. Pernah kurang ditajir karena apa? Ari barudak baheula naon disebutna kamari teh? Begitu teh. Suntik gajah. Suntik gajah eta. Dikumakeun tuh. Suntik gajah mah. Kieu ya kan ya kieu nya. Suntik gajah mah lain, Pak. Kumaha tah? Siku anu ping-pingkeun dikitu tah. Soledat dikitu. Sok seueulna juga kumaha, Pak. Diomongkeun Pak eta teh Pak hasilna, Pak. Suntik aja. Suntik gajah eta. Dan pengalaman juga nu kitu kan pada akhirnya karena apa? Mereka belajarna naon? Pokoknya mah keterangan di urang mah geus Quran jeung hadis kan. Madhab salaf mah. Eueuh deui ijma jeung qiyas eueuh dilewat. Dia tidak mempercayai al ulama warasatil anbiya. Jadi ulama itu kan warisan para nabi. Akhirnya para pengarang kitab fikih, kitab tauhid, kitab ibadah, perkara ibadah kan. Terus kitab-kitab anu non teh Jiga Jurumiyah, Fathul Qorib, Safinatun Najah, mereka kan tiap pada para ulama baheula guru-guru urang teh kan ngaji. Ieu kan Safinah ada aya ngaji baheula nya, Bah. Anu paslun gitu kan. Paslun. Udah lepas kalau alun. Aya hiji pasal, Bos. Berarti lain auto disuruh tuh amrotilak pakai amis ya. Paslun.
diajar naon teh kemudian anu ieu teh nahu sorop kan. Anu nahnu gitu ya. Anu fa'ala yaqulu fa'alan fa huwa fa'ilun wa daka maf'ulun uqula taqul. Eta kan? Mana aya deui kan di Doroba yadribu drum band, wadaka musik jazz, wadaka musik pop, pop ratu dangdut, jazz. Iya Mas Sandi kapasitasnya sebagai Dewan Penasehat Persatuan Dangdut Indonesia. Eta aya gitu. Eta paslon teh ari ieu eta hiji pasal. Udah lepas kalau naon kumaha ieu tanya pae. Parah, aduh. Bismillahi kalaya nyebat asmane Allah Ar-Rahmani kang maha welas Ar-Rahimi tur kang maha asih. Alhamdu segala puji lillahi kagungane Gusti Allah Rabbil Alamina kang mangerani wong alam kabeh. Jadi disunahkeun cek guru urang mah jadi lamun ngalogat kitab teh kudu bahasa Jawa. Nah, cenah bisa Jawa disunahkeun ku bahasa Jawa. Sebab kan dulu turunna teh lobana kiai ti Jawa, Jawa Tengah, Jawa Timur. Eta aya di lagam Sunda teh sih. Naonna? Nyata ngajikan kitab aya lagam Sunda. Logat Sunda. Logat Sunda. Di logatnya ari orang Sunda mah nya kebanyakan mah ngarti ku Sunda. Jadi kumaha eta di logatkeun? Nya lamun alhamdulillah sadayana puji kagungan Gusti Allah. Lagamna ieu makan tadi mah geuning ngeunaheun ngalagam panu ku Jawa mah geuning. Susah ku Sunda. Mata kitabnya ieu nya loba tulisan ti pegonnya. Arab-Arab pegon gitu kan kalau di Jawa mah. Gitu. Jadi mata di Jawa Barat kan hiji kan Sunan diturunkeun kan. Sunan Gunung Jati Unggul kan. Di sana loba di Jawa kan. Kayak gitu. Jadi kebiasaan orang anu di orang dididikeun ngabuskeun ruh Islam ka urang teh teu dibaca. Jadi langsung hajar we ieu teu meunang, ieu teu meunang. Ya susah kalau kayak gitu. Mata anu kali diajar agama Islam karunya urang mah gitu. Anu disebut pemuda hijrah teh geuning kan ya. Anjir, ada kumaha sih fenomena pemuda hijrah teh? Karunya we urang mah ngadengena gitu. Karena apa? Karena dia menghubungi sesuatu tapi tidak diseimbangkan dengan ada yang lain gitu loh. Karena yang mereka pahami itu hanya Quran dan hadis, tapi ijma qiyasan teu disaimbangkeun ku eta. Karena dina Quran dina hadis itu teu dijelaskeun bagaimana tata cara salat yang baik dan benar. Hanya diperintahkan aqimus shalah. As-shalatu imaduddin. Kan gitu, tidak bener bahwa salat duhur 4 rakaat. Dimimitina bacaan naon dimulai ku naon takbiratul ihram terus ku di rinci gitu gerakannya seperti apa kan itu anu ngajelaskeun anu ngajenrekeun itu para alim ulama guru-guru urang. Mereka lewat itu. Jadi lamun tina keterangan eueuh hadisna eueuh gitu kan muludan rajaban eueuh siapa gitu. Ziarah kubur eueuh aya kok. Kanjeng Rasul aja melakukan ziarah kubur. Waktu dia di Isra, malam Isra Mi'raj ya. Maksudnya masih dalam bulan Rajab. Nalika Kanjeng Rasul di Isra ganti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa itu kan di Palestina itu ada makamnya Nabiullah Ibrahim. Anu disebut bapana para nabi. Posisinya ayeuna di Hebron, makamna Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam teh. Makam asli lain makam di dinya jasadna dimakamkeun. Dan waktu abdi ka ditu pas masuk ke Masjid Ibrahim itu makamnya itu ayat urut dampana Nabi Muhammad turun gitu saking hormatna kan Nabiullah Ibrahim alaihissalam berarti kan naon bedana jeung ziarah kubur dilakukan urang ya emang betul pakatlah kata malah kan gitu. Orangnya sebagai jadi ya maksudnya balik lagi ke anu tadi masalah wayang kan gitu ya harusnya jangan ke arah situ gitu kan harusnya mereka yang harus memahami kita masuk lewat mana gitu. Jangan sampai anu geus bertahun-tahun ku guru-guru orang diajarkeun dimentahkan gitu. Jika anu urang teh seolah-olah nothing gitunya gitu kan. Jika kieu manehna abus ka daerah anu biasana salat tarawih 23 rakaat cek Kanjeng Rasul ge pernah tarawih 11 rakaat atuh jemaah teh anu tadi 23 rakaat jadi 11 rakaat. Kan itu sudah menyalahi aturan dan tempat dia di mana diam gitu. Dia di mana dia berbicara. Jadi bingung kan urang teh walaupun itu benar keterangannya ada gitu untuk mereka. Tapi merubah konstelasi kita itu sangat benar. tidak fair gitu lah. Not fair itu. Astagfirullah itu sedikit im. Ya, kudu pindah ya tempatnya ya. Jika mah udah pindah tempat. Tapi ya lamun pindah tempat. Jadi ieu teh
anu rada-rada mistis datang. Beunana mah emang pindah tempat. Ay kan itu teh muriding teh itu kan. Merinding disco. Segala aya pokoknya jin ti Arabnya aya di dia mah. Karena teh si Siti jeung si Rijal. Anjing Rica. Rijal bener eta jin ti Arab eta aya. Tadi jah. Rijal asli. Mun jina ti Rusia? Eta nu tadi teh Ngaranna Alexander Kalashnikov. Eta masuk membawa AK-7. AK-47 eta dibawa. Jadi biasanya mun orang bolak-balik ke Mekah gitu lamun di Masjid Jin teh sok ayo orang hidup ke Sumedang yuk sing di pesantren. Itu ada datang gitu manehna. Dan gitu mah kan tidak terbatas ruang dan waktu. Bisa datang kapan saja. Teleportasi merenya tanya. Bisa teleportnya gitu banyak. Bisa. Jadi mau pasar jin aya. Oh iya. Malaman pernah orang. Permak jin saya tah di dinya nu deket Bang Di sana Sumedang. jin ge aya di itu. Perahu jin. Parahuna ya, gede parahuna hasilnya segala aya di jalan. Itu aja orang ningali Oke. Suasana pesantren nu suasana di kota santri asik gedang sekali. Aduh, aing jadi kamu gelo, cu. Aduh. Ya, kita ya. Tutup lawang si gotak.